Baru duit ada? 220. Gas, beli. Pesan. Dan bila gidat. Oke, guys, kembali lagi bersama Aing. Setengah ewang. Di channel Puat Mijar. Malam ieu aing keur ngomong ieu teh cerangges. Gila. Jadi malam ini kita mau recording lagunya. Lagu siapa yo? Pokoknya ada aja dah lagunya. Ntar bisa lu lihat di YouTube ya. Di sini, sini. Aing lain YouTuber tuh udah bisa nukik-nukik ya, tuh bisa. Jadi malam ini tuh karena kameranya baterainya lowbat, kita nungguan ngecas habis latihan juga. Malam Minggu ini tuh malam Minggu. Minggu lah. Malam Minggu sekarang udah Minggu, coy. Udah jam 1 kurang. Hari gue bakal nami gue nama pas Senin. Ya, Minggu. Senin tuh lewat. Minggu. Tadi malam Minggu. Oh, tadi. Ini Minggu. Mencari malam Senin. Dikemperet ya. Jadi Aina teh urang ngopi bareng nobar. Sambil loba nu nanya nya. Mang. Ngaper lagu hese teu. Hese teu aja. Bari ngoper lagu mah da teh hese ieu. Nu hese mah nyieun lagu. Ajeung klemna. nyieun lagu kena klemnya biasalah. Kita kan musisi acak adut kita mah. Kalian mendengarkan suka syukur, henteu nya kabangetan we. Aduh. Skip we amun terasa mah skip we. Da urang teu maksa supaya di like, di subscribe. Cuman nyamun bisa mah didengekeun. Gitu para subscriberku dimanapun kalian berada. Jadi ayeuna puting teh Sunda we nya ada urang mah orang Sunda. Sundana Sunda Cikarang kasar. Urang teh rekaman recording pakai kamera HP. Ayeuna we itu pakai kamera rada mendingan lah. Nakol. Naon itu teh? Kamera nakol da sebutna. Kodak muncul orang Jawa mah. Nikon, Kodak gitulah. Tah urang teh recording pake naon itu ngaranna? Pake P8. Mixerna pake P8. Micna make BM 8000 tawar tak kumaneh mun bayar ceban berarti kembalian 2000 nya suaranya kita ngebahas tak low 1 2 1 2 2 gitu lucunya. Seri atuh bro. Terus tadi urang heureuyan jeung si konten kreator urang Bapak Puad tadi teh naon ad tadi teh kumaha. Kieu. Receh sih ya tadi kongko jeung manehna. Kieu asa aya wae arek asal recording geus yakin geus oke banget nyanya. Nepi ka studio arek rekaman direkam ganti deui mood goreng deui. Itu yang paling dia tidak suka. Itu yang paling dia tidak sukai dan ngariweuhkeun hati urang dia. Jiwaan teh bantai eueuh gitu. Udah, orang tuh sigana lo beban nyanyi lagi. Dan bila lagi datang. Gitulah sebenernya mah. Ya bener, yang nyanyi mah mood. Mah? Mood, pil. Perasaan, kudu asup coy. Hese. Eta teh. Eta mah kalau kesah orang, woy penting aja na. Bari ngagaje, bari ngopi, bari ngudud. Orang nu ngaruh kumain mantu. Intinya mah orang minta doa na kasadayana mugia channel orang berkembang lah. Iya teh jangan monetisasi karak arek. Jadi berkembang guys bukan berbuah. Buahnya mangke pandiri. Berkembang dulu. Gitu intinya mah tekin cicing lah nanti cician oleh ratus. Ya pokoknya mah cukup sekian lah. Iya vlog tepuguh ti orang.
ieu bari nungguan baterai rada ngeusi bari kongko. Pokona mun aya pertanyaan-pertanyaan mangga lah sugan urang bisa ngajawab. Saha sih teh? Mun ngajawab wae. Tah. Cucut. Gitu, guys. Dadah. Teh. Teh anu lajuan mah kira-kira mun kos kieu.